Rausennya nggak ada raweng. Mohon, ainam kalasan nuju nyonong ya panginten. Mohon. Suasananya sangat hening di sini. Masya Allah. Sepertinya kalau ada pemilik rumahnya mah ikut ngadaweng ya di golodog seperti itu, sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali sahabat. Berjumpa kembali dengan saya di channel Baraya Sumedang. Dan kali ini saya sedang berada di Kampung Cicengek, Desa Cinangrang ya, Kecamatan Pamulihan, Kabupaten Sumedang, Jawa Barat. Dan kita akan menuju ke salah satu rumah yang paling ujung di Kampung Cicengek ini. Dan sahabat, untuk akses jalannya kita harus melewati area pesawahan ya, seperti ini. Tuh, alhamdulillah ini sahabat, area pesawahannya baru mujehna dipandang ya. Nah, itu di depan adalah salah satu perumahan atau rumah-rumah terujung di Kampung Cicengek ini, sahabat. Dan untuk jalannya sahabat, ini teh ada dua jalan ya. Ibu ngiring amang kapalihan dia, ngiringan amangan. Dupi kadituna nyondong seueur bumi. Sawah mung sakieu-kieuna panginten. Oh katongol seueur. Ieu teh kalebat keneh Cicengek keneh. Kubang. Oh, ieu mah Cicengek ieu mah. Oh, mohon. Sejak ngiringan amangan kapalihan dia. Abdi mati Mekar Bakti. Mohon. Nah, sahabat, katanya sepertinya ini adalah merupakan kedusunan yang atau perkampungan perbatasan ya. Untuk ke atasnya sudah beda lagi nama kampung katanya, kata emak yang barusan ya. Suasananya sangat hening di sini. Hanya terdengar suara binatang khas perkebunan saja ya. Assalamualaikum.
Teteh ngiring among kapalih dia. Dupi teh kalebat cicengeken ya teteh. Oh, mung aya sabaraha bumi palih dia. Oh, seueur panginten kapalih tongona. Oh, seueur pangintennya. Itu cicengek paling ujungnya pangintennya. Paling ujung paling. Oh, paling ujung paling tongoh. Mohon. Pami di mah aya 2 bumi, itu kagungan saha? Beda. Budi. Oh, iya, saha wargi keneh. Oh, mohon. Hapunten abdi yang nyering amengan, nyering ngadamel video dokumentasi. Tuh, sahabat, di sini cuman ada 2 rumah, cuman pemiliknya mah lagi gak ada tehnya. Kita lihat teteh yang ninggal kapalihan dia. Sahabat ya, kita lihat dulu ke area sebelah sini. Sebenarnya ke atasnya juga masih banyak rumah-rumah ya, kata teteh juga. Nah, ini kebetulan katanya pemiliknya lagi gak ada, sahabat. Tuh, Masya Allah. Sepertinya kalau ada pemilik rumahnya mah ikut ngadawung ya di golodog seperti itu, sahabat. Enakeun banget sepertinya ya. Hening banget di sini mah. Dan alhamdulillah juga tidak ada gogog. Nah, ada hawu tungku si demplon, sahabat. Ini mah kalau khas di pedesaan itu rata-rata pakai atau menggunakan hawu tungku seperti ini ya, berbahan bakar suluh atau kayu atau bambu juga bisa, sahabat. Wah, ini sasaknya, sahabat, pakai bambu, cuman sudah roboh seperti ini ya. Aduh, suasananya, sahabat, sangat hening sekali ya. Nyeruas eta domba. Kita lihat ke area sebelah sini ya. Nah, sahabat, ini suasananya sangat sejuk ya, teduh, adem. Berada di tepi area pesawahan ini ya. Assalamualaikum. Ngeri ngomong kapalihan dia. Pami kali itu atas tanya nong buminya kapalihan itu mah. Anu di rumah ujung di palih ditu gini. Ibu saha itu teh namina teh. Anu mohon aya 2 gening bumi panggung dihanap. Bumi saha itu araya nu teh yang kadinya cing teh. Araya sawah. Mohon eta teh masih kena kalebat kadusunan Cicengek keneh. Mohon upami kapalih tongon nama Kubang panginten nya. Mohon. Oh, eta mah kalebat Kubang. Oh. Jadi salah, sahabat ya, tadi nama kampung yang di atas itu Kubang nama kampungnya ya. Ini mah Cicengek. Tapi masih desa yang sama ya, Cinangerang. Alhamdulillah, sahabat ya, kita bertemu dengan warga di sini di dusun Cicengek. Ibu hapunten ku abdi di wagelnya, teu sawios ka video ku abdi. Bumi nage kieu Ah, ya. teu sawios Ibu raoseun. Raoseun cing teh di dieu mah. Ieu awon. Tiis cing teh da aya di ieu nya di tepi sawah gitu. Mohon. Palihan dia mah ibu seueur anu ieu nya mata pencaharian teh nyaradap itu nya. Nya kanggo gula kawung gula aren panginten. Mohon. Si ibu ge nyadap panginten? Nyadap. Bapana. Mohon terus angkat. Atos. Oh, atos mohon. Anu sakedik nu pang ieu nama Pak Wahyu nu jongkot nu. Di palihan mana? Itu nu Oh, jadi palihan lebih palihan lebah. eta caket Ustad Adedi. Mohon. Eta nu seueur mah. Ieu nama seueur. Mohon. Eta teh upami tangkal kawungna nu nyalira.
pelak nama pelak iya nya ieu nu nyalira. Oh, nyalira. Nya nu nyalira. Pawahyu mah nu nyalira. Nyalira. Ka Wahyu. Eta mah jongkotna sia teh. Kebon mah seueur. Kebonna seueur, Oh. serangna seueur. Beres. Seueur nyadapna ge eta mah. Pemirsa dinten teh sok sabaraha kali 2 kali panginten nya. Sore sareng anjing-anjing Sore panginten. anjing, sore sareng anjing-anjing. Mohon. Rauseun nya ngadaraweuh. Ari danana ieu mah aya nuju ieu ngari. Mohon, aya nam kalarsan nuju nyonong we panginten. Mohon. Nah, sahabat, ini adalah salah satu aktivitas di aktivitas warga ya di perkampungan ataupun di pedesaan. Janten upami untuk nuju ka Karebon mah ngadaraweuh we pangintennya tuh raoseun sahabat. Anjing mah teu araraya ngararit. Mohon. Tuh kawas ibu itu bari ngalamun. Aya ayam di Mohon. Iya nya sambil tunggu ibunya leres da ieu mah tos. Oh, mohon tuh sahabat. Ini baru mau dipanen ibunya. Ya kinten-kinten sabaraha dintenan deui tah hoyong dipanen ieu. Oh samingon deui. Alhamdulillah ininya. Ieu mah di jaringan kitu supados teu aya hayam panginten. Mohon. Pami manuk mah teu patos ting panginten. Atan nepi sami wae. Manuk mah teu aya. Oh teu aya. aya geuning ayeuna mah teu aya alhamdulillah teh manuk teh. Mung hayam mah pangintennya. Tuh di sini mah sahabat di daerah Cicengek, Desa Cinangrang ini masih sudah memasuki musim panen. Alhamdulillah ya. Pami ka luhur nama neme rameteun nya. Oh atos mino mohon. Pare disebatna teh. Mohon. Aduh rausenya tiis. Abi ngiring calik ke sawyos. Sahabat ya kita ikut duduk dulu. Aduh saya tadi jalan-jalan dari sawah tuh apruk-aprukan. Lama bujang keneh panginten. Oh, putra ibu teh. Mohon. Di dia mah panginten mata pencaharian teh pamit teu nyadap ka sarawah panginten ibunya. Ngarit panginten. Sasatoan. Leres mohon. Nu nyadap, nu tiasa nyadap, nu tiasa. Mau udah kedah teterekelan pangintennya. Kedah nu jago naik. Ieu nah. Hujan teu naon nyadap mah. Mohon, kedah we panginten. Ka Wahyu mah seueur di kebon ge jongkot. Kebon kawungna gitu ibu. Nyalira eta mah pami ibu eta nyadap sok eta na nyalira. Nyalira. Oh. Mun teh seueur panginten kitu. Seueur. Aya 10 lodong. Dugi ka jam 7 ada tah apa mah ieu teh. Jam 7 wengi. Jam 7 wengi. Teh anjing teh. Pami santan. Oh, Oh ya kira teh acan beres ya. nya. Seueur da ka kubang pan nyadapna ka sari tadinya nyadapna. Mohon. Biasana bari ngadawung ge mah sok ngararujak geuning. Ngarujak naon teh gaduh juga. Martis aduh, para rantes itu. Iya. Di kampung ngabobol bala ngaliwat. Mohon. Curug seke yang kapalin di tunggal dengan sering kan. Mohon, palih mana teh curug seket teh? Tuh paling handap. Anu ku Irfan Hakim teh sanes. Mohon, Irfan Hakim. Mohon. Eta mah tos ku Irfan Hakim eta mah. Pojoknya tos ku Irfan Hakim di ieu nanti. Di galeuh minakan begitu kumaha? Mohon.
Paribasa nu Irfan Hakim. Mohon. Sering kan kali Sering kapungkur. Irfan Hakimna sering ka dieu? Nyata di pojok, Oh. anyar kene di pojok. Oh, jadi Irfan Hakim beli curug di sini gitu? Eta Ada mau tenda di eta tah. Cakat sawah di dia cakat curug. Mohon. eta naliang cai gini kumaha kayak kapayun mah Tuh nu itu teh da entos digalo cenah ku Irfan Hakim. Iya nat. Tur itu tatanggalan itu. Kebona itu teh. Kebona. Aduh, beungharnya Irfan Hakim. Di pelakan kadu nu lebakna di pelakan kadu segala upami seke mah naon we rupa-rupa di pelakan teh. Ngat wah ibu hapunten nya. Ya, mangga, Hapunten pisannya diwaga ku si Mabdi. Aduh. Ya. Mah hapunten pisannya ya abdi ngaganengan di dieu cologo kapunten pisan. Ibu hapunten nya mangga dikantun. Cing dararamang cing salarehat di palihan dieu nya. Mohon.